Ayat 108 sampai 110. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadda katsirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu. Fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Bismillahirrahmanirrahim. Wadda wadda geus ngarep-ngarep, wadda geus ngarep-ngarep saha katirun jalma loba min ahlil kitabi di golongan ahli kitab. Lao kana yen masdariyatun eta lao masdariyah. Yaruduna ngabalikeun itu ahli kitab kum ka anjeun kabeh. Min ba'di imanikum tina sabada iman anjeun kabeh. Kufaron kana pirang-pirang anu kufur. Hasadan karana hasud. Maf'ulun lahu eta jadi maf'ulah. Kainan anu bukti. Min ildi anfusihim tina diri-diri na itu ahli kitab. Hasada amin il diangkusihim tina diri diri dan itu ahli kitab. Aihamalat kesenanga jurung hum ka itu ahli kitab. Aihamalat kesenanga jurung hum ka itu ahli kitab. Alaihi kana hasad. Amalas ngajurung hum kaitu alkitab alaikana hasad
naon angkusuhum pirang-pirang awak na ahli kitab al-kobi tatu anu goreng. Mimba adima tina sota dayan tabayana gus pertela. Tina sota dayan tabayana gus pertela lahum kaitu ahli kitab Taurati dina kitab Toret. Mimpa animati nasabada yen tabayana geus pertela lahum ka itu ahli kitab Taurati dina kitab Toret. Naon al-haqu hak atau bener bisa'nin nabiyyi dina kalakuan atau tingkah na kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri. Fa'fu maka kudu ngamaaf anjeun kabeh ngapura. Maka kudu ngamaaf anjeun kabeh anuhum ti itu ahli kitab. Ae utruku tegasna kudu ninggalkeun anjeun hum ka itu ahli kitab. Wasfahu wasfahu jeung maengos anjeun kabeh. Malengos anjeun kabeh, maka malengos teh ngabalieur, ngabalieur teh berpaling. Aridu kudu ngabalieur anjeun kabeh. Pala tujazu maka ulah ngabales anjeun kabeh. Hum ka itu ahli kitab. Hatta ya'tia sehingga ngayen ngadatangkeun, sehingga yang ngadatangkeun saha Allahu Allah diamrihi kana parentahanana Allah. Diamrihi kana parentahanana Allah. Pihim dinti ahli kitab minal kita li dina merangan. Inna allaha ala kulli syai'in qadir. Inna allaha sanyanyana ari Allah ala kulli syai'in kana sakabeh perkara qadirun eta anu kawasa. Wa aqimus sholata wa atuz zakah. Wa aqimus sholata jeung kudu ngalakonan. Wa aqimu jeung kudu ngalakonan anjeun. Wa aqimu jeung kudu ngalakonan anjeun kabeh as-sholata kana sholat. Wa atu jeung kudu mikeun anjeun kabeh. Az-zakata kana zakat. Wama jeung naon perkara tuqaddimu anu ngaheulakeun anjeun kabeh li'anfusikum pikeun diri-diri anjeun kabeh. Wa majin naon perkara, naon naon perkara tu kodimu anu ngelakin anjir kabeh
diangkutiku di kediri-diri anjir sabi min khairin dina kealusan bahwa ati tegesna taat kasih latin seperti tepung nepung genbaraya wasodakotin jeng sodakoh tajidu maka bakal manggihan anjen kabeh bu kana eta emak tajidu maka bakal manggihan anjen kabeh bu kana eta emak indallahi di hadapan Allah innallaha sa'nya'nya Allah tanya-nya nari Allah bima kana perkara tak maluna bima kana perkara tak maluna anu pada amal anjen kabeh basirun eta anu ningali mulut enduta hari mulut enduta payu jazi terus ngabales Allah payu jazi terus ngabales Allah kum ka anjen kabeh bihi kalawan eta ma bihi kalawan eta ma baca orang bismillahirrahmanirrahim waca wes ngarep-ngarep sakatiru jamaloba ahlil kitab golongan ahli kitab mau anayen masdariyatun kalau masdariyah yahuduna dari itu ahli kita kumpaan dan kabeh nyambati imaniku sabar dan iman anjen kabeh kumpaan kapiran-piran manu kukur kasanan sarana hasud makmum lahu kata jadi makmullah kainan anu bukti ingin diangkusihin dengan diri-diri na itu ahli kitab karena malat terus nangga jurung kum itu ahli kitab alaihi karena hasad naungkusuhum keluarkan surana pirang-pirang awak na ahli kitab Al-Qabithatu Al-Qabithatu Hatta yati Hatta yati
patokan idhar menurut tajwid metode qiraati. Dinamakan idhar ialah sukun atau tabirin bertemu amta ain bin ha. Contoh sukun atau tabirin bertemu amta manhutia alin akohu kufuan ahadun adagun alimun. Contoh sukun atau tabirin bertemu ha min haitu mulatin misabia liman haulahu akohan hisaban. Contoh sukun atau tabirin bertemu ha man hafas kalibatin khotiatin lidahan khofiyah lidah kawratun khosiratun. Sukun atau tabir bertemu amin bismillahi kobakon ha kobakin khulukin adimin samiun harimun. Contoh sukun atau tabir bertemu walidun wa uman wa irakun iyakun wa iyan. Sukun atau tabir bertemu ha min hal butuna kullu syai'in halikun lakumul anharu qalu awalam nanhaka. Sama lagi detik lama karena fal awalul idharu qabla al-arufi lil haqi sikuruti baqa tarifi tahijina kudu ila nasitara minimahu halakku ya baca sah.
Program di seberang? Dua lima. Tak. Istri dua. Oke, silakan hubungi Tati. Satosna dibahas sa poin tentang tajwid, baik dari tajwid metode praktis tajwid qiraati maupun kaidah dina tajwid huda. Sajengna wada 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 isim fi'il huruf fi'il wada rumus utama bedakan tiap kata antara isim fi'il dasarnya isim fi'il sumatan Aisha takut dimana nama mati Riza bedakan dulu isim fi'il dan huruf dengan tanda tanda isim fi'il huruf bila fi'il terapkan rumus satu bedakan fi'il antara madi mudore amat nahi wada fi'il naon fi'il madi. Kemudian terapkan rumus B2 bedakan antara mujarrad amali tahniyat al-murawwah atau majid mujarrad terus mabni mu'rab mabni terus ma'lum atau majrur wada ya wad tu berarti wajana nama pahala ya lalu termasuk surasi mujarot babka pahala ya lalu babka babka silu pahala ya lalu enak kamus ya kamus kamus ada topik ya terus buka. Mau
itu TL madi tadi mabni murad mabni buka kaidahna TL madi ngarep saha kasirun jama obat.
Kasirun isim fi'il huruf isim. Ciri isim nanaon tanwin dasarna tanwin wanida wa alwa musna'il nil ismi tamizun haso manda isim jangan jertamin alida dan musna'il lecota fa'il murtada. Kasirun termasuk bila isim terapkan rumus hak satu. Terus bedakan antara ma'rifat atau nakirah. Kasirun ma'rifat atau nakirah? Nakirah. Ciri nakirah dan awat? Nakirah. Dasar nakirah kun qabiru al-mu'atirah awakirun ma'ukiha ma'kodukirah. Ma'rifatilah berau ciri mudanya tanwin dapat dihafal. Ma'rifat atau nakirahnya mabni atau mu'rabnya? Kasirun mabni mu'rab. Mu'rab i'rabna naon? Rupa. Sabab jadi fa'il. Mudakar mu'anas. Mudakar sebab tidak ada tanda-tanda. Tanda mu'anas nolek alif atau atau juga tanpa alif dengan menyimpan pada dasarnya alamatul tani kita utam alif pafi asami koda utam bangkatif kirinya mu'anas alif atau dan kadang tanpa sana atau jamak. Terus sebab tidak ada tanda-tanda naon? Rumus A2 bedakan antara simpai simapun maupun syaratnya. Fi'il wada kathirun fa'il min ahlil kitabi. Rumus A, rumus B, tilu jadikan susunan kata fi'il, fa'il, pelengkap. Fi'il, fa'il, pelengkap. Fi'il nawadda, fa'il nakathirun min ahlil kitab sebagai pelengkap berupa jar majrur. Terus mau tadi intinya min ahlil kitabi min huruf isim fi'il huruf huruf naon ahli kata yang terletak setelah huruf min maka huruf jer hukumnya jer atau majrur. Ahlil kitabi asalnya naon dihidupkan karena naon min ahli ahli isim karena kasupan huruf jer al kitabi. Oke, isim ciri isimnya kitabi ayat. Ah, gabungan dua isim yang terlebih dinamakan kitabi yang disebut. Selain mudok, sebut. Oke. Nah, syarat mudok. Apakah akan bertemu berapa? Mudok ini hukumnya dasarnya. Nunan talil robah tabina mimatul ikatul isina. Yaruduna isim fi'il huruf fi'il fi'il yaruduna fa'il namana yaruduna
Yarudu, yarud dan yarud. Berarti paena dhamir naon? Dhamir naon? Balikna ka ahli kita, rujukna ka ahli kita. Padahal tadi yarudu ngabalikeun saha itu ahli kitab. Kum fi'ilna yaruduna fa'ilna dhamir nu kembali ka ahli kitab. Kum sebagai naon? Kum sebagai naon? Ma'un mim ba'di imanikum. Nah, fi'ilna geus aya, fa'ilna geus aya, fi'ilna yaruduna fa'ilna dhamir nu kembali ka ahli kitab. Kum sebagai ma'un mim ba'di. Mim ba'di imanikum jermat rur ya. Kufaron didinya sebagai maf'ul kadua. Jadi kum maf'ul kahiji nah mata kaya ya. Mata fi'il fa'il pelengkap. Nah pelengkap itu pernah maf'ul bisa ayat lebih tinggi lintihi jadi nak kue dana ke sebagian maf'ul obatnya Nah, berarti baik kum maupun kufaro, kum itu sebagai maf'ul kahiji, kufaro sebagai maf'ul kadua, setiap maf'ul hukumna kumaha? Nah, naso dasarnya pansibih Yusabu ma'akul Tanahu masaru'in
menyebut makhluk kebanyakan masker besok mana karena alasan contoh maaf roja bihi minas sama roti rizqal lakum rizqan dibaca nasok karena menjadi makuli ajli menjadi makuli ajli karena masdar dan adanya fi'il dan fa'il dan pantas diberi makna serono. Oke, wadakadiru min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaro alasranaun hasadan min ingri angkusihim haraplah ingri. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab turun ayat 109 ini adalah menurut riwayat Ibnu Abbas ya, di ayat ini turun berkenaan dengan sejumlah orang Yahudi yang berkata kepada kaum muslimin sudah perang Uhud, lihatlah musibah yang kalian alami. Itu cek sahab cek Yahudi, lihatlah musibah yang kalian alami. Seandainya kalian berada di atas kebenaran, pasti kalian tidak akan menderita kekalahan. Maka kembalilah kepada agama kami, lebih baik bagi kalian. Jadi salah satu alasan berjulang ketika kalah perang Uhud, terus si Yahudi ngobrol mun bener mama eleh perang maka ngajar tadi sehingga turun bayi ayat ieu wadakathirum min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaron hasadam min indi anfusihim. Sebagian besar ahlu kitab berharap, ngarep menginginkan agar mereka dapat mengembalikan kamu kepada kekafiran. Kan cina ajarannya benar tapi ini ngeleh perang, cina ajarannya benar tapi ini kalah secara ekonomi kalau ngarke non muslim, cina ayana ajaran benar tuh diuba terus diinawan kunawan mereka pangang ngobrol gitu kurang des apa tadi mafuli ajli alasan terjadinya sesuatu, alasan menehana berharap menginginkan orang kembali karena naon beda kembali karena naon karena ngeblank. Maka saat kembali kepada naon kekafiran ya rudunaku mimba di imalikum kufar. Jadi kita dibahas bahwa kufar teh maful sani tina yarud duna pangilah sah ahlu kitab tadi. Jadi ahlu kitab menginginkan agar mereka dapat mengembalikan kamu kepada kekafiran setelah mimba di imanikum setelah kalian beriman. Kunawon mafuli ajri hasadan karena hasad karena dengki melihat kita mendapatkan nikmat yang luar biasa yaitu nikmat iman. Nikmat iman. Awalnya di video aman terus dengan cek tenggelam pikir naik dia ganti. Oh, ya, tapi saya tidak tahu.
Nah, ngali tertati. Ijin, eh? Nah. Tati, Serena. Harap kanan, gerak. Ah, hujan rintik-rintik. Hujan bagi badan, hujan bagi badan. Turun hujan batu, menimpa radang. Turun hujan batu, boh! Adap, nah, balik kanan. Hujan rintik rintik, ah sore, sore, wassalim na iman amanda, salim wassalim na iman amanda. Oke, barap. Salim wassalim na amanda. Hujan batu. Oke, bok. Satu. Perkongen nih. Dua. Tiga. Empat. Empat setengah. Empat seperempat. Lima. Oh, sah lima. Ayo kayaknya betul lah ya. Mana mana betul kene? Jadi setelah Allah dalam ayat-ayat terdahulu merarang kaum muslimin mendengarkan nasihat kaum Yahudi dan menyuruh menolak pandangan-pandangan mereka, di sini sebutkan alasannya, ilatnya, kenapa kita harus apa namanya? Kenapa Allah melarang kaum muslimin mendengarkan nasihat kaum Yahudi? Kenapa kita harus menolak pandangan-pandangan mereka? Karena mereka punya alasan, ilatnya adalah hasad dan ya, karena mereka dengki kepada kaum muslimin atas nikmat yang Allah berikan, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga mereka menginginkan kaum muslimin tidak mendapatkan nikmat itu. Karena sesungguhnya kan mereka pun tahu bahwa Islam itu benar. Jadi maka mereka tidak sekedar ingkar kepada Nabi, tapi terus melakukan tipu muslihat, terus melakukan apa namanya cara strategi bagaimana agar kita kembali ke kafir. Maka ya hati-hati ya, kita masuk jebakannya. Nah, jadi banyak diantara kaum Yahudi dan Nasrani yang berharap dapat mengalihkan kaum muslimin dari agama mereka. Jadi mereka ingin agar apa namanya kita tercabut dari nikmat yang begitu besar, yaitu nikmat iman. Kumaha carana? Nah, salah satunya tadi mereka memunculkan keraguan. Maka banyak kan yang kalah hanya gara-gara mie instan. Ayeuna misalkan keur musim susah, dibere mie instan, dibere bantuan, dibere ieu. Nah, tapi kudu misalkan pindah agama. Mantap aya istilah kadal fakru yakunu kufran. Hampir-hampir kekufuran itu kepakiran itu membuat orang kufur. Karena apa? Tadi dah beuteung lapar. Karena lapar merubah orang.
orang kelaparan lah gitu ya. Nah, tadina lemah lembutnya terus lapar mah naon nah gitu. Nah, tadina ayeuna murah senyum keur lapar mah tadina ayeuna marah mah keur lapar mah cemedut bin cemedut gitu. Lapar merubah orang mantap naon nya kade itu kade bisi aya motif-motif tertentu. Melontarkan subhat-subhat pada kaum mukminin, meminta sesama mereka orang-orang Yahudi Nasrani untuk beriman di pagi hari, lalu kafir di sore hari, ya, supaya ditiru oleh kaum mukminin lemah imana. Ya, berang ayeuna mukminan sore ayeuna kafir, padahal orang geus apa bahwa nawan idrokun jaji mutiai tulaya pahu maha utara dudun muwati kunil wakihi nasihun mandalihi tamahi anu jaji mutam kena awa bintim anu aku jembutin anu timbutin maha desan sebisa ayuna ah ayuna giman tepin ke kurin arek kafir punya sebisa itu itu pun jazimun dari surya pemandangan itu asup karena itu. Nah sebabnya adalah hasadan, kedengkian dan kebusukan yang tersembunyi di dalam jiwa mereka yang tidak suka mengikuti kebenaran. Nah motif pengharapan ini adalah apa yang telah tampak bagi mereka dengan dalil yang jelas bahwa Islam adalah agama yang benar dan bahwa Muhammad berada di atas kebenaran. Jadi mereka kenapa berharap supaya kita ataupun yang sudah masuk Islam kembali seperti mereka ya, sebenarnya dalam hati mereka menyimpan ya, keyakinan bahwa agama Islam adalah agama yang benar. Mimba di mata bayi yang adalah umur hak setelah memang jelas hak kebenaran bagi mereka. Nah, tapi orang kumahan cara menikapina fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Kemudian wahai kaum muslim, maafkanlah mereka wahai kaum muslimin. Biarkanlah perbuatan mereka serta bersabarlah hingga datang pertolongan Allah untuk kalian dan datang perintahnya mengenai mereka. Datang perintahnya mengenai mereka. Hasadan min yakusim ay hamalat sumalahi yakusum al-kobita. Jadi diri-diri nanu goreng terus najurung diri nanu goreng mimba di mata bayi ala umurah di Taurat dina kitab Taurat kan di kamari-kamari yang disebutkan tentang sifat Nabi Muhammad tentang naon keyakinan Nabi Muhammad Nabi terakhir ciri-ciri tapi karena tadi hasadan mereka enggan tidak hanya menolak ingkar ke Nabi tapi juga berupaya mengajak yang sudah iman kembali ke Nabi. Fa'fu ayutruku fa'fu anhum maafkan saya utruku tinggalkan lah. Wasfahu ayari itu berantem berpaling we orang mah hatta yati Allahu bi amri sehingga dijina dibahasakan fihim minal kitab sampai Allah apa namanya mengizinkan untuk memerangi mereka. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Karena sesungguhnya Allah ala kulli syai'in qadir dan Maha Kuasa. Nah, kemudian waqimus sholata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala memberitahukan sebagian sarana pertolongan yang dijanjikannya kepada mereka.
kumaha ayeuna sarana pertolongan? Hiji, kudu aqimus shalah, kudu melaksanakan sholat, menunaikan sholat dengan sempurna rukun-rukunnya, membatu zakat, membayar zakat kepada mustahik, berikan kepada mustahiknya. Sebab dengan sholat, pilar-pilar iman menjadi kokoh hubungan dengan Allah. Hablum minallah, orang bakal alus. Jadi aqimus shalah itu indikator bahwa hablum minallah kita harus baik, wa atuz zakat indikator hablum minannas kita harus baik. Mantapkah terakhir salat? Assalamualaikum warahmatullahi. Keselamatan. Itu artinya udah mulai dina anu salat oge diperlihatkan bahwa kita harus memberikan rahmat keselamatan kepada sesama. Terus memberikan rasa aman. Sholatna halus, tapi kababaturan misalkan kumaha judes, berarti sholatna naon terwujud di dalam akhlak keseharianana. Baca Quran nama halus, baca Quran nama sering, tapi ayeuna tidak punya hubungan yang harmonis di ngebaturan, gelut deh misalkan di ngebaturan teh. Kiri berarti maca Qurana can naon can bisa ngawujud jadi akhlak pribadi nu Quran. Atawa dikir nama leket gitunya, la ilaha illallah. Tapi tadi ya, ketika ayeuna giliran aya baturan butuh yicik punten pang mabantoskeun, pikir berarti hablum minallah na bagus, tapi hablum minannasna terus waatu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Sajang tadinya tadi jadi dengan zakat kebahagiaan masyarakat akan terwujud, dengan tercukupinya kebutuhan fakir miskin, dan kesatuan umat akan tampak dengan solidaritas tadi individu dan berbagai golongan dalam. Pahala semua itu telah disediakan bagi kalian di akhirat. Tajiduhu indallah. Wa ma tuqaddimu jeung naon wae perkara tuqaddimu anu ngalakeun anjeun kabeh yang kusikum pikeun diri-diri anjeun min khairin tina kalusan saperti naon taati tataatan silatin silaturahmi sodakotin yang sodako tajiduhu maka bakal manggihan anjir kabehu kana etama ae sawabahu pahala na bakal kepanggih ke urang urang naon sodako urang ayeuna sodako teh kan tabasumuka piwajih akika laka sodako bener ya awewe ayeuna dina nundutan awewe di video kan dia laki calenghar awewe narun nundutan video orang perlu dua anak ya di nundutan ya ke nanya sampai ajar anak menundutan waik kudu dihajar nundutan anak. Tajiduhu indallah. Jadi pahala na insya Allah bakal kapanggih ku urang ya. Bakal kapanggih. Nia ayeuna urang ngaji tunduh capek cangkeul, insya Allah pahala na bakal kapanggih ku urang. Saha nu maksakeun ayeuna benta dibenta-bentakeun, saha nu maksakeun ayeuna naon belaan dicuak matana. Ada apa dicuak? Dicuak tenor? Dicuak tenor?
Bahasa Indonesia naon dijawab? Bahasa Indonesia naon dijawab? Hah? Jawab naon? Hah? Ditolok mah ditolok. Nah, dicuak lah gitu. Nah, disangga. Disangga bener tuh? Penyangga bisa enggak lah gitu lah ngerti ya. Innallah innallah bima ta'amaluna basir, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala bima kana perkara ta'amaluna anu pada amal anjeun ka basir eta anu ningali tapi ngalieun wow. Tahan nuntutan singnya di juru, oke nan, mana di juru? Nuntutan ke? Ikra ayana naon obat nuntutan senyum, senyum tapi ayana. Kalau sehatan nih. Satu, dua, tiga. Kira aku dah ayana nuntutan. Mau ayah nuntutan beri suri. Jadi lamun nuntut suri berarti nun. Oh, teman. Tuh, dua, tiga. Surga, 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 surga. Lain tak abis dah pantai. Taji duhur il dahuloh bakal kapaki kurang ayat sawab bahu pahala anak di sisi Allah bakal kapaki kurang ngelawan rasa tundu bakal kapaki pahala anak ya. Sing ayat nak cicing tukang ngetihang ni saya tukang ngetihang. Kapaki tu. Ciri di sini mah terus bertanya kia. Tadi ya sama ini mah. Terus Allah tapi perukan akur tapi gitu tuh nanti paksa. Nah, naon pikir kehidupan yang bisa kita ambil dari ayat ini? Ya tadi Allah Ta'ala memperingatkan hamba-hambanya yang beriman agar naon tidak mengikuti jalan orang-orang kafir dari kalangan ahlu kitab. Allah memberitahu ya, bahwa apa namanya kita harus meninggalkan ajakan-ajakan mereka. Kan ayah istilah ayana ya, metodena pakai food fashion nanti makanan ayeuna urang wah ya. Meskipun ayeuna teknologi makanan halal ya, tapi cenah gitu marengan mengkloning babi jeung sapi sehingga awak nama babi tapi hulu nama sapi tapi awak nama babi pan eta urang yang urang mah babi teh naon pakaian ayeuna kan di modis-modis modis teh muka orat katanya akhirna kan teu ngamalkeun jadi jerat dari berbagai sisi di makanan pakaian lifestyle ya. Di bere poho we ku game bere poho ku game online terepoho ayeuna eueuh we min husni islamil mar'i tarkuhu malayanihi teh eueuh si husni teh eueuh ya. Sabab naon si husni eueuh main game. Min husni islamil mar'i tarkuhu malayanihi ya. Sebaik-sebaiknya keislaman seorang itu meninggalkan sesuatu yang tidak ada gunanya. Jadi lamun ngaguna ngamun ayeuna masih ngalakukeun sesuatu eueuh gunana, contohna main game, berarti si husni eueuh. Eueuh keur main game. Nah, jadi main game kan dijerat. Ayeuna nepi ka budak-budak sikat ge hese ayeuna.
Islam teh keur ngobrol jeung saha. Turun nang kandap. Ulah karinya A, ulah karinya A. Kata ngobrol jeung saha teh. Panjeung A ade. Panjeung A ade. Main game si ade padahal di kertahar dia kakara apa tapi sama sekali bisa ngobrol main game. Kolot sama teh apa leun gaptek. Orok ngapus apa leun. Mata jerat-jerat ayeuna, wah luar biasa tantangan urang. Tantangan ge gadget timiti orok teh ayeuna. Orok kene geus bisa ayeuna bisa ayeuna beata ieu. Iya. Bisa akhirna ieu mantap. Ya Allah, jerat pakaian, jerat lifestyle ayeuna. Ah, loba. Nah, eta bentuk bisa jadi itu hedonisme ya, bentuk-bentuk hedonisme, konsumerisme itu jerat-jerat mereka supaya kita apa? Min ba'di imanikum kufar. Awas ya. Nah, itu bisa dijerat. Mantap, wah loba pisan. Mantap, urang kudu hati-hati. Ayeuna mah tantangan urang semakin besar ya, tantangan urang semakin besar. Sabab hasad. Nah, mengenai hasad, hasad daya dua macam. Nah, kelah mekadinya, kita. Ya, jadi, urang kade kudu hati-hati, kudu ninggalkeun ajakan maranehanna, meskipun ajakanna ayeuna beragam cara di pakaian, di makanan, diajak kumacarana, juga nungguna eta makanan tapi haram. Juga alus modis tapi ayeuna muka orang menghilangkan stres main game padahal ayeuna kacanduan game tentunya jeung sajaba-sajabana. Nah, hati-hati tinggalkeun kurang tadi utrukuhu. Nah, tadi nampakku ae utrukuhu wasfahu ae a'rodu a'rodu ae a'ridu kudu perpaling awas palingkeun sampai datang ayeuna naon pertolongan dan kemenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Kumaha cara supaya menang kemenangan, supaya menang pertolongan? Salat, aluskeun hubungan urang jeung Allah. Zakat, aluskeun hubungan urang jeung papada sesama manungsa. Nah, hasad teh aya dua macam, aya hasad nu terpuji, aya hasad nu tercela. Hasad nu tercela tadi ngaharepkeun leungit na nikmat ti batur eta dengki hasad. Batur ayeuna misalkeun hafalanana geus loba. Sing pokokeun geura eta hafalan ta. Urang boga misalkeun nempo batur urang hafalanana geus jauh terus urang ayeuna saeutik kene boga ayeuna karetek dina hate ayeuna. Sing leungit eta hafalanana gerak nah, ngadoakeun batur leungit nikmati batur eta ngaranna hasud dengki. Batur ayeuna meunang milik misalkeun naon sing urang ngadoakeun supaya nikmat nu aya di batur leungit tah eta hasud dengki. Kan kitu kunaon tadi orang kafir ayeuna ngajak orang dengan berbagai cara supaya nunggus iman kembali kafir, minimal iman naruksak atau kaisama naruksak sabab hasud da urang teh boga nikmat kita nikmat iman supaya nikmat iman orang leungit di diri orang leungit di diri orang taeta hasud. Taeta hasud untuk menang hasud tercela menginginkan hilangnya nikmat dari orang lain. Nah, mantap. Lamun aya batur nu meunang nikmat, urang kudu miluhungan. Si itu mah tuh bekalna loba. Alhamdulillah. Ning aya baturan urang anu dibere bekalna gede, beureun urang bekalna teh gede. Ulah jadi tomat susukanan we mere. Nah, ulah teh dikitukeun cenah ayeuna naon teh teu dibere, teu naon. Aya mere, alhamdulillah. Ketek
masuk ke harupa oke, alhamdulillah tu batur mabes tambah ayeuna isukan rajin geus lulus sieu. Alhamdulillah batur mabes menang digawe, urang mah meskipun acan milu bungah. Doakeun malahan mudah-mudahan digawe nasi manfaat barokah. Kadoakeun ade ka batur, insyaallah urang ge bakal menang ka ha. Tapi lamun nganggorakeun karena teh teh law of non attraction. Hukum naon attraction teh. Jadi lamun ngadoakeun alus bakal menang alus ka urang, talusan mun ngadoakeun goreng urang bakal menang ka goreng. Alhamdulillah tu batur mages kawin urang mah jomblo keneh sakit. Alhamdulillah naon? Urang dibere keneh kesempatan jang neangan el. Udah hese geus kawin mah. Geus boga budak makan tuh teki hese nang el mah teh. Hese urus budak, urus ieu. Berarti urang dibere keneh kesempatan neangan el. Alhamdulillah ayeuna. Nah, kitulah pokoknya ya. Jadi intina mah mun batur dibere nikmat, ulah dengki, ulah aset. Wah, sing leungit gerata nikmat ulah kieu, tapi kudu urang milu bungah, milu syukur, syukur. Nah, aya hasud anu meunang. Nah, anu terpuji naon? La hasada illa fisnatain. Tidak boleh hasud kecuali dalam dua perkara. Naon? Hiji rajulun atahuwahul Qur'an. Fahuwa yakumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Seseorang yang dikarunia Allah hafalan Al-Quran oleh Allah sehingga dia senantiasa membacanya pada malam ataupun siang hari ya. Nah, hasud dia di mana? Gibetoh ya. Jadi munafasah, berlomba. Batur hafalan Qur'ana di sekian. Wah, kurang gina hayang sekian tak naon ngaranna teh gibdol ya atawa batur ayeuna loba harta warajulun atahullahu malak bahwa yunfiqu ana Allah itu ana nah ieu mun dibere ayeuna Qur'an aya sapaling naon teh sanes Qur'an jadi hasilnya terpuji mah berharap mendapatkan kebaikan dan nikmat seperti yang dimiliki batur. Nah, jadi mun batur ayeuna hafalan Qur'an urang teh berharap, ya Allah, hoyong teh ngabdikeun hafal Qur'an. Mun batur ayeuna boga harta tapi rajin sedekah, ya Allah, abdi ge hoyong ibeunghar rajin sedekah. Jadi mun batur menang ka hadean, nah urang hayang menang ka hadean tapi niatna halus, itunya halus. Jadi berharap hasad yang terpuji mah berharap mendapatkan kebaikan dan nikmat seperti yang dimiliki oleh saudara sesama muslim sementara dia sendiri tidak kehilangan kebaikan yang diberikannya itu. Nah, kita ya. Jadi dina kahadean mah ulah sampai ayeuna batur geus katalar yeuh kurangna lah keun bae ya. Eta beda nikmat yang batur kurang ulah iri. Nah, eta kudu iri urang padinya mah. Kudu iri. Lamun ayeuna batur menang ayeuna hafalanana geus naik cilik kudu iri. Wah, urang geus kudu naik cilik. Mun batur ayeuna hafalan sadatina geus naik urang kudu kejar ku urang. Nah, jadi dina kahadean mah urang kudu iri. Dina kahadean mah ulah konaah, cek poe abdi mah ayeuna hafalkeun akal rupa jari we ngumpulkeun batur bagian batur pasian nikmat ku Allah. Hafal tapi ke akhir mah ulah. Keun we cenah urang we hafalkeun jilid hiji we urang keun we batur dewi sudah mah ulah. Kahadean mah urang justru kudu iri. Batur dewi dua, batur dewi dua. Batur geus terapi ayeuna kewatina. Beru urang acan kejar ku urang. Kejar ku urang. Tah eta hasud anu terpuji. Hasud anu terpuji. Terus perintah Allah Subhanahu wa taala kepada mereka supaya memaafkan dan membiarkan mengandung isyarat bahwa meskipun
kaum muslimin berjumlah sedikit, mereka sebenarnya punya kemampuan dan kekuatan. Punya kemampuan dan kekuatan. Nah, etalanya, jadi itu beberapa hal yang harus kita perhatikan, bahwa jangan sampai kita masuk perangkap mereka ya, karena mereka punya hasud yang tercela ya, menginginkan nikmat iman dan nikmat Islam tercerabut dari diri kita. Sehingga berhati-hatilah ya, jangan sampai kita masuk perangkap. Perkuat iman ya, agar mudah-mudahan kita bisa mawat nyandak iman, mawat husnul khotimah. Aku baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takathirum min ahlil kitabi law yarudunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu. Fa'fu wa'fu hatta yati'allahu bi'amrih. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah. Barakallahul Azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhuma nasina laili wa anna wa ya'luna hujata ya rabbal alamin ya rabbi bil qur'ani hasil maqasidana wa khutiha wa balighna muradana ya rabbi bil qur'ani ighfir lana dhunubana wa kafir sayyi'atina wastur bi auratina ya rabbi bil qur'ani impalana hulumana warpati darjatina di dunyana wa murana ya rabbi bil qur'ani bariklana firizbina yasirlana umurana wasfibi mardana ya rabbi bil qur'ani ajib lana du'ana waqim lana bil husnil khatimati inda mautina ya rabbi bil qur'ani amisna fi kuburina wasal
limna minan niram wa adkhilna ma'ujinan. Amin amin ya Allah. Tawasul